Ah, Oh, ieu tah. Ah, ah. Man. Nggak bisa. Tabuk teh sia teh main teh. Wah. Jika nu bisa. Itu atuh. Jika aing jika nu bisa wae si Haji wae ngajakan ka urang. Bisa Wah, Ngaremekeun. Ngaremekeun. Bisaan wae si Haji mah euy, ka urang teh. Iya. Sen. Teu bale gaji maneh mah aing neangan ka ditu ka dieu. Sarua jeung indung maneh ku karunya beak suka ge tilu neneangan maneh. Rek aya di dieu. Keur nanaon ieu teh? Keur nanaon ieu teh? Batur mah kolot mah neangan ka ditu ka dieu. Aya di dieu. Tuh lain nanaon tuh aya sema nanyakeun. Ting saha bapak eta apa? Saha, Pak? Jangkung-jangkung rada bodas, buukna gondrong. Saha tah kira-kira? Pak RT sanes. Lain. Apa RT mah apa atuh bapak ge? Pak RW mana, Pak? Saha? Pak RW. Saha? Pak RW. Pak RW. Pak RW. Eta eta apa bukan nama bapak mah. Mun bisa mah balik heula sok ayeuna. Deui ieu di radio kieu barudak teh di saruana deh. Balik balik Baturna balik neangan balik. teh dibejakeun. Sok ayeuna uruskeun heula itu saha tuh aya naon tujuanana? Oh, saha Pak RW sanes, Pak? Oh, eta apa? Saha? Pak RW. Saha? Pak RW sanes. Saha? Pak RW. Aing jadi hayang seuri atuh tadi narek ambek ge ngadenge kieu. Berarti jelas. Cing jelas deh saha. Pak RW sanes. Oh, tahu kami Pak RW mah tuh aya naon maksudna? Oh, Cing, aya naon maksudna? Karena aya tujuan jeung maksudna. Nah, maneh ngalakukeun teu balik nah kumaha? Aya banyak damelan, Pak. Ngadamel di mana? Di toko mobil. Nya syukur lamun bener ngajak ngadamel mah, ngan ngadamel teh teu gampang. Kudu ieu nyeun heula KTP. Ayeuna lamun nyieun KTP ka saha cik? Nah, Mimitina ka saha heula? Pak RW bener. Pak RW. Pak RW, ini Pak RW kan ini. Ari tut pentes, ari ngomong balelo. Pak RW jadi Pak EW. Pak RW, Pak. Oh, ayeuna mah pokona mah kieu lah. Sok tepungan heula atuh Pak RW na. Pak RW na aneh puguh. Jeung deui bapak teh penasaran. Aji teh kakaburan wae teh aya naon atuh maksudna? Hayang kawin, Pak. Hayang kawin, hayang kawin memangna aya awewena nu daekeun. Aya, Pak. Di mana? Di mana ya anu? Jeung deui geus boga naon maneh teh hayang kawin teh? Aya sewa mobil, Pak. Oh, Mobil, mobilan meureun paling ge. Bener, mobil. Mobil naon, mobil naon, mobil naon? Mobil BMW. BMW. Heeh. Sekali deui. BMW. BM. BMW. Di mana ayeuna mobilna? Aya di luar. Teu percaya bapak mah. Cek sekali deui, mobil teh mobil naon? BMW, Bapak. Bobora BMW dahar ge maneh mah jeung naon lah. Cek Eh, nanya. ini mah dahar sok di ayam, ayam geprek, bebek goreng, bebek goreng. Bebek, bebek goreng. Oh, bebek goreng. Teu balik ngomongna atuh. Ari hitut bentes maneh mah ari ngomong teu balik. Sekali deui tuh era ku batur naon. Goreng. Bebek. Ya, bebek goreng, terus babak, soto babak. Seueur, Pak, restoran wah pokokna mah. Megah. Di restoran mana? Ah, Restoran anu pasanya. Saha? Pak, anu pasar, restoran pasar teh, pasamin. Samin meureunnan. Sugan eta mah Haji eta pasal. Di mana ya restoran bebek can ningali di Cicalengka mah. Aya, Pak, ini restoran wah, seueur. Bebek goreng, terus soto babak. Terus? Oh, banyak banget menunanya. Pokoknya mah kayaknya apa ini mah sandahan. Ah, coba banget. Terus bebek goreng. Bebek goreng. Non? Bebek goreng. Hah? Bebek goreng. Anu bener atuh ngomong. Emang ngeunah kitu memek digoreng? Bebek goreng. Bebek goreng. Bebek goreng meureunna. Oh, apa, bebek goreng. Oh, geus lah ayeuna mah sepuh. Kajian teh geus dahar jeung mamek goreng. Ya, tuh jadi ka bapak. Bebek, Pak. Bebek goreng. Segala goreng oge ayeuna geus tepungan heula Pak RW tuh. Ameh puguh bisi bener ngajak digawe ka maneh mah. Mudah-mudahan bener ngajak digawena. Nya. Tah geus gawe kakara mikirkeun awewe. Yuk rek ka mana kawin mangke dianteur kawin mah. Nu penting mah boga gawe heula nya. Tah ayeuna tepungan Pak RW. Yuk urang ke Pak RW heula yuk. Oh. Yo, hampura di jeung heula ieu nya budaknya. Yo, siap, siap. Assalamualaikum. Salam. Kamera roll action.